Ari cinta. Urangnya muludan dicarek di nama dia sosial ku ustad tong muludan bid'ah waktu dituna tapi nu muludan anger beki loba matak lamun batur ngomong nanaonan sate muludan jawab ku urang Ari Cinta. tong muludan bid'ah Ari cinta. hese dicarek ka arep geus cinta. Ya muludan teh keluar duit gede nanaonan buat muludan. Tepuk tangan untuk semuanya yang luar biasa. Ulah nganilai batur pedah ke masjid, tau nganilai batur pedah dekat tempo di kopeah, tau nganilai batur pedah tengingki ke masjid. Sabab urang lain malaikat nurek nyata amal batur bisa jadi hareupeun Allah aya amal ibadah anu urang teu apa anu disumputkeun ku si eta. Naon cing? Nu tahajud mah kaciri atuh ibadahna. Pangaosan kieu kaciri. Amarana ibu ngaos kaciri. Tapi aya ibadah nu teu kaciri. Jeung teu sadar. Selang batur di pipir urang. Tuluy eta selang teh lesot. Ku ieu teh dipangbenerkeun. Na eudeuk ibu bebeja tuluy datang ka nu boga selang. Ku urang dibenerkeun moal. Hareupeun Allah ieu teh amal leutik tapi pahalana jadi amal gede. Jadi urang mah teu kudu hayang ka surga teh teu kudu neangan amal nu gede da can bisa. Nu leutik-leutik we gunukeun. Nu miskin mere duit ka masjid 5.000 jeung nu beunghar mere duit 2 juta. Cing kira-kira Pak, nu miskin deuk protes lamun teu diumumkeun. Pa DKM umumkeun emak pan 5.000. Ngerakeun. Coba nu beunghar mere 2 juta teu diumumkeun apa jumaah protes.